Utar atur tentang ruh rohani diatur ku urang ruh urang makan kuari ngatur jasad kumaha ieu jasad sangkan lintuh kumaha ieu awak sangkan semampai kumaha ieu awak supaya kuru jadi diatur awak supaya sehat ieu awak teh dahar 4 sehat 5 sempurna dahar teh diayak-ayak geus puguh nu arasak nu aratah diayak-ayak baturna meureun boga timbangan di imah teh naik turun beh kanyahoan sare diatur besi kurang ti 8 jam aya peuting dengan 2 jam isukna koboan sare mah teu beunang kurang turun awak teh tina 80 menjadi 70 nya nangis bingung aya naon dia awak bisa turun kieu urang mah teu eureun urusan awak geus puguh mandi kudu make capluk bae sia tah mah kedua 9 mah teu kabeli capluk ieu lah urang urusan teh awak roh teu pernah diurus mentek hook jasa ka awak teu meunang katodel ku batu teu meunang kasikut ku batu teu meunang kageser ku batu mun ngariung ge kudu di kasuran gelasna kudu nu panggedena kudu 3 gelasna ge sebab dulurnya na ka Firaun Allah teu meunang teu dihormat awak teh masyaallah karim justru kuari mah urang nyulusup awak teh geus teu kaurus ayeuna mah lantaran ngurusan teh ngurusan roh mun kamari urusanana urusan awak kesehatan pakaian dan lain sebagainya urusan ibadah nagengan sakadar syariat di mana aing cicing sajadahna nu mana siwakna nu mana supaya ngeunaheun make kipas salat teh make AC salat teh teu meunang salah sajadah marah nya mah teu meunang salah tempat marah kos kitulah syariat ketika urang geus nyulusup ngurusan rohani awak geus terlunta-lunta sare geus embung di kasur kudu di spring bed bae jadi ningkat kuari barang norekat teh oloan barang norekat oloan teh bakos keur di pondok mangga goler di mana be bau barang jadi kiai masyaallah jadi kata kaburan timbul barang jadi kiai teu meunang be teu al alim al alamah profesor teu disebut dokter andes na marah barang urang urusan rohani sare geus embung di luhur izin ka Allah awak dimumule bae akur henteu jeung ibadahna ka Allah sak Allah eta sia awak nu aing kunaon haji dimumule ku sia teu akur amat ai sujud ngan sabarakali sapesapeting ai dahar jeung sare pohara amat cak Allah teh nanaon sia teh keur berangkat menuju titik ajal izin ka Allah kunaon aja sok segala make tudung segala make rupa-rupa segala ngerokok turun-urun
iya Karim ya Allah Masya Allah ya. Ku urang terus di urusan ketika urang urusan ruh awak bakal poho dahar saka samperna nginum saka samperna terus sare saka samperna dek di kursi dek bari ngaji terus sare teh waktuna tungtung malobaan sare iyalah ruh jadi kan ngurusan awak aya urusan ada dokter ngurusan ruh atuh aya parantina guru mursyid lantaran kanyahoan ruh leuleus jeung teu leuleusna ruh loba zikir jeung teu loba zikirna ku guru mursyid kanyahoan lantaran nyana nu ngalatihna ketika jelema berangkat jadi abri ti mimiti nyana asup jadi abri naon ngaranna mimiti asup naon ngaranna taruna naik kuari setingkat naon ngaranna dasar baheulana jadi hansip atuh babaturan jeung Wandra nyahoangan sakikituna kapasitasna atuh geus tenyahuan nama ka kapten tenyahuan kajana brigadir tenyahuan nama brigadir teh naon cenah teh pajal gadil wari mulai ditendenan bintang 1 2 3 4 5 sembarangan nyana nenden bintang teh cahaya anu bisa nyahayaan alam bintang Kangjeng Nabi dibahasakeun ngabahasakeun ashabi kan nujud bi aihim iqtadaitum ihtadaitum sahabat kaula lir teu beda jeung bintang nu begemerlapan di langit bisa jadi tanda-tanda bintang-bintang aya ngaran-ngaran kuari ditempelkeun di seorang brigadir jenderal bintang 1 2 3 sampai 5 nyaangan naonnya sembarangan nenten bintang di dia salatna akur tante zikirna akur tante ieulah bintang-bintang anu ditenden di jenderal-jenderal di polisi-polisi bakal ditanya ku Gusti Allah naon eta bintang nyaangan manusia datang ke mana bintang mana gitulah bakal lain lalagaan eta bintang teh secara simbolis lain sakadar kekuatan lohir tetapi makna bintang eta adalah penerang ketika kuari salah ngagunakeun bintang Allah bakal nanya lantaran sarua di kewalian ge aya bintang 1 bintang 2 bintang 3 sampai bintang 7 iya tak boleh eta bintang 7 eta di tukang mah lain bintang 7 deui ya mah iya mang geus isdat dulu. Kaya hoa, lamun jelema kakarak bintang 1, brigadir jenderal nyahoan 1, 2, 3. Kapasitasna sakitu. Kakarak bahejeun dan lain sebagainya kanyahoan ku panglima. Sarua di dunia kewalian aya panglimaan. Ketika si eta bintang 1 karat naik kapten majen 2 dan lain sebagainya kanyahoan ku panglima seperti eta lah ruh diurus ketika ruh diurus engke makomna aya di mana sesuai jeung bintang-bintang apa nukoba apa nujaba apa uropa apa asoib apa abdal apa nyana geus jadi kana nuko apa namanya naon gitu ngaranna mukhtar apa geus jadi imaman apa geus jadi kutub-kutub seperti etalah di alam nu eta bintang 1 ngahiji jeung bintang 1 deui bintang 2 makomna di bintang 2 al arwah junudun mujannada ruh eta perkumpulanana seperti jenderal-jenderal TNI polisi mujannada itulah Imam Muslim nyaritakeun al arwah junudun mujannada engke anu milu ruh jeung para jenderal tersebut emang henteu dicatat si A diangkat jadi wali
bintangna 1 apa 2 apa 3 pengikut-pengikut na eta teh dicatat lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ngabogaan buku ti masih ka magrib untuk mencatat murid-muridna apakah sebatas Tuan Syekh Abdul Qadir atau datang ka kuari daftar geura ke Habib Rozak supaya didaftarkeun di bukunya na atuh mah engke ge ngubrus kabehan. Oh pamajikanna ngaranna Husnul Khotimah. Datang ke mana kepasrahan dirina katawakalan dirina ruh bakal ngahiji jeung ruh tawakal. Datang ka mana kasobaranana ruh bakal ngahiji jeung ahli sobar. Datang ke mana mujahadahna ruh bakal ngahiji jeung nu ahli mujahadah. Datang ke mana riyadhahna ruh bakal ngahiji jeung ahli riyadhah. Ulah kaget lamun urang zarah jeung seorang ahli Allah ieu makom teh sahibul makbarah ahli sobar kanyawan kunya ieu sahibul makbarah ahli tawakal iraha nyana babarengana ieu sekian ratus tahun tapi bisa kanyawan ruhna bisa ngahiji kok bisa ngahiji bisa nyaho kitu lantaran rohna diurus sehingga bisa ngahiji al arwah junudun mujannadah. Tas seperti etalah secara zahir kuari ruhna ahli judi jeung ahli judi deui roh ahli bar atuh nyana nyahoeun si eta nu sok babarengan jeung aing ka naik club ahli-ahlina bakal kanyahoan urang aja di DPR ngahiji jeung DPR di korsina ge eta bae deui kuari ngahiji misalnya Haji Penti maksa hayang ka DPR diuk di korsina mun teu di Borgol di Bogornya Borgolnya lagi iya al arwah junudun mujannadah. Nah secara zahir seperti itu kuari ngaji urang bari naik mobil jeung DPR teu betah naon nu diobrolkeun di mobil teh teu ngamun jeung urang ngobrolkeun rukun wudu nyana ngobrolkeun urusan persamaan urang ngobrolkeun rukun salat nyana mah ngobrolkeun kitu penelitian kaunggal daerah untuk studi banding teh bahasa di itu sebenarnya teh sekolah babandingan lah belajar babandingan takos gitu tah urang kuari lamun ngahiji jeung DPR ka Bandung moal kuat urang pasti hayang turun teu kuat sebab lamun roh urangna teu ngahiji gemantak nyana teu daekeun ge ngaji ka di pamarentah rohna lain deui pemikiranna urang mah pemikiran akhirat nyana pemikiran dunia dipaksakeun ku urang moal bisa ketika nyana ngayakeun maulidan ngondang laki pudoli atuh muludan dunia teu bakos kitu mah lantaran dipaksa kiai tita urusan dunia tuh kan kos kitu urang kuari diajak ku bupati naik mobil sama mobil maka mobil lagi baby band atau Lexus ka Surabaya wah pegel naon rek diobrolkeun urang nyana ngobrolkeun BPAD bener teh sia ngomong BPAD geus benerkeun bae geus aing mah lah pokona aduh aing teu menang salah si aja protes bae nah lantaran sapikiran arwah seperti eta al arwah junudun mujannad eta di dunia bakal terus ke akhirat ieu bakal terus ke akhirat nah ieu urang teh kuari geus dibere taufik ku Gusti Allah kade besi dicabut taufik urang ngahiji urang di majelis taklim babarengan jeung malaikat pan malaikat eta hadir di dinya nyatetan Haji Pendi ngaji set berangkat jam sekian pulang jam sekian loba nu leungit sendal aya tulisanna nah segala rupa aya al arwah junudun mujannadah urus ke urang roh urang ketika urang hudang dibeting embung nafsu urang sebab nafsu urang resep jasa hees sare resep jasa tetapi Allah ngajelaskeun kade wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab asaka maqam mahmud urang hayang boga maqam mahmuda kudu berani ninggalkeun anggal
hayang boga maqamah mahmuda kudu berani ninggalkeun tempat sare, hayang maqamah mahmuda kudu berani ninggalkeun pamajikan nu keur nangkarak teh. Tah ninggalkeun anggel macan ya Allah nya. Ninggalkeun kasur barang ninggalkeun papalangkakan ya Allah. Hayang boga maqamah mahmuda kudu riyadhah berarti urang. Lamun urang masih kana lengket jeung anggel lengket keneh jeung kasur deuk iraha boga maqamah mahmuda. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufa wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum renggang cangkengna awakna 'anil madaji' di tempat sare. Lipat ke urang kasur, lipat ke urang anggal. Sementara engkau kutinggalkan. Pamajikan orang sementara engkau sementara aku tidak membutuhkan. Aduh, cak nafsu orang tiris bos. Nafsu orang ngajawab tiris bos. Jangan mandi bos, sakit besok bos. Ngajawab nafsu orang teh. Ninggalkeun anggel, ninggalkeun kasur, ninggalkeun pamajikan. Tapi orang berat kata tajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufa wa tama'. Lah sabenerna macak diri orang teh ja enggeus kamari geus sesenangan teh ja kok kitu bae. Ja enggeus sababaraha taun sesenangan teh iraha deuk sesenangan jeung Allah. Yad'una rabbahum khaufa wa tama' wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tinggalkeun ku urang keur zikir pamajikan. Kak teres. Didinya lah tasbih urang. Di nafsu urang tasbih apa pamajikan? Tasbih apa pamajikan? Wah, brengsek we. Tasbih langsung ditinggalkan. Nu tadina engkau kutinggalkan sejenak sampai subuh maksudnya sejenak. Kuari mah tasbih ya tasbih dadah. Riyadhah urang datang ka mana? Di dinya makom urang. Riyadhah urang mujahadah urang datang ka mana? Di dinya makom urang. Sok introspeksi diri urang geus datang ka mana ari aing. Ketika peuting teh ja eueuh hiji rasul, eueuh hiji nabi, eueuh hiji wali nu teu ninggalkeun anggel jeung kasur tengah peuting teh. Lain teu tiris, tetapi hayang tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufa wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun untuk mengejar maqam mahmuda. Bisa urang istiqomah, masyaallah karim. Mulai tunduk. Ruh urang teh tunduk. Nafsu urang teh ditundukkeun ku urang lain diperangan dieuweuhkeun tunduk supaya nafsu urang berangkat menuju Allah. Saha nu ngaturna? Panglima yakni guru mursyid. Sok berangkat geura zikir, sok berangkat geura mandi, sok berangkat heula salat, sok berangkat. Wah, awalna capek luar biasa. Capek lamun urang terus baik ngusahakeun tanpa aya doktrin guru mungkin bisa mungkin henteu ngaranna ge jajadian tama kos kitu mah dina jadina buah nasem kos gitulah. Tapi lamun aya aturanana mupukna dan lain sebagainya amis masyaallah karim. Mulai urang riyadhah, mulai urang mujahadah setahun 2 tahun. Engke tengah peuting mulai batur urang teh horeng lain pamajikan, tengah peuting teh horeng malaikat. Mulai urang dibere rasa ku Gusti Allah zaukun nafsi, perasaan indah ketika duaan jeung Allah. Salasah huwa rabi'u. Rabi'ah huwa khamisu. Khamis huwa sadisu. Urang sorangan Allah kaduana, urang duaan Allah katiluna, urang tiluan Allah kaopatna. Nu hurang horeng perasaan bareng teh jeung Allah. Nah, kuari mulai nikmat lazat urang teh babarengan jeung Gusti Allah. Maka lamun geus dibere ngeunah kitu, geus mulai embung babarengan jeung makhluk-makhluk, embung babarengan jeung ahli di dunia jeung abnaud dunya.
di dieulah dibere sakinah yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit Allah netepkeun ka jelema anu iman mukminin bil qawli tsabit yakni kalimatun thayyibah la ilaha illallah fil hayatid dunya wa fil akhirah lantaran pangeran eta keneh di dunya geus menghadap ka pangeran di jero kubur lagi atuh ngeunaheun lantaran pangeranana eta keneh di akhirat ge eta keneh tetepnya na yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah nu kuarinya na loba larangan-laranganana engke mah bakal dibebaskeun kuari ieu haram itu haram ieu haram itu haram ieu teu meunang itu teu meunang nyana teh terus bae riyadhah ngajar nafsu nu teu dimeunangkeun teh bener-bener nyana teu ngalakukeun komo tah mah kabair cacak-cacak sogoir ge nyana mah geus anti kana sogoir ti dieu lah rohna teh bener-bener murni ketika nyaritakeun subhanallah maha suci Allah geus karasa kesucian Allah lantaran dirina geus suci urang menyebutkeun maha suci Allah teh disungut kesucian Allah encan nyaho kesucian Allah teh teu karasa subhanallah maha suci Allah amma yaqulu zalimun tidak naon diucapkeun ku zalimin subhanallah maha suci Allah amma yaf'alul munafiqun subhanallah maha suci Allah amma yaf'alul zalimun subhanallah maha suci Allah tina ucapan-ucapan ahli-ahli zalim tina ucapan kafir tina ucapan munafik tina ucapan ahli maksiat lantaran diri urang na roh urang geus suci maha suci Allah karasa mer keagungan Allah teh karasa ku urang lantaran urang mengagungkan Allah mengagungkan timimiti lalaunan karasa di dieulah bakalna urang dibere sakinah fa anzalallahu alaihim sakinatal unsi nikmat tenang bahagia lantaran boga perasaan nu kaluar ti kudrat iradat Allah nu kaluar tina pagawean Allah sebab Allah teh fa'alul lima yurid nu kaluar ti pagawean Allah urang kos kieu dedeg pangadegna kuari karasa horeng ieu teh nang ciptaan Allah ketika urang sehat karasa kesehatan teh ciptaan Allah ketika urang gering karasa ieu gering ge nang nyiptakeun Allah ketika urang teh leuleus karasa ieu leuleus nang nyiptakeun Allah ketika urang sugih karasa kesugihan ieu teh titipan Allah pagawean Allah ketika urang susah teu ngarumas lantaran kabeh ge teu kaluar tina pagawean Allah anas nikmat nu aya sebab teu kaluar tina pagawean Allah eta teh keur diri urang kuari kaciri batur-batur lempangna batur teh horenganan lain nang nyana nang magawean Allah nu kadeuleu nu migawena diukna jelema teh horenganan lain nang nyana nang ngadiukeun Allah jelema sugih teh lain nyana nu sugih teh nang nyugihkeun Allah susah nang nyusahkeun Allah dan lain sebagainya nu kadeuleu anu utar aturna urang lir teu beda jeung wayang nu dipaen-paenkeun ku dalang ti di jala bakal tenang fa anzalallahu sakinatal uns wa asbatallahu syajaratat tauhid Gusti Allah teh netepkeun kana tangkal kayu tauhid nu lir teu beda jeung tangkal kayu kumaha ta tangkal kayu teh asluha sabitun fil ardi sabi'ah akarna nancep ka taneuh 7 lapis bal pisaro balik ka dasar laut dasar taneuh wa farwa bis samai ila ma fawqal arsy cabangna ka luhur lain sakadar luhur bumi terus nembus ka langit ka hiji ka dua ka tilu ka opat datang ka ma fawqal arsy la ilaha illallah lir teu beda jeung tangkal kayu ketika seseorang geus dijadikeun ahli la ilaha illallah yakni geus boga rasa fa'alul lima yurid geus boga rasa kudrat iradat Allah karasa lain dibahas lain didalilan tapi karasa kuari bagus beda perasaan nyana diangkat jadi waliullah sesuai jeung bintangna apakah ieu bintang 1 2 3 dan selanjutnya ketika nyana geus diangkat jadi kutub la ilaha illallah akarna sampai ka sapataala
dauna cabangna sampai ka Sidratil Muntaha. Saha para mursalin, saha para nabi, saha aulia Allah nu nurutan Kangjeng Nabi. Dipun tayanganlah Nabi Rasul ku umat, dipun tayanganlah para aulia Allah jeung solihin ku umat. Nu mantak dipun tayangan lantaran teger nyana ieu akarna geus datang ka sapatala. Aju cabang-cabang nage luar biasa lebarna jelema aya nu naek cicing di cabangna, aya anu sakadar nyalande, aya nu sakadar ngiuhan doang di handapeunana lantaran cabangna panjang. Nu mantak ngajina ge aya nu tukang wuduk bae masalah. Masalah nyana keur ngiuhan eta di tukang wuduk jauh anu di mobil bae tuh aya anu nyalande hees nyalande nyana di mangga anu bari ngarokok nyalande seperti itu. Asluha sabitun fil ardi as-sabiha bal fis sarwa far'uha fis sama ila ma fawqal 'arsy kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Tangkal batin gaib teu kadeuleu tetapi secara zahir seperti eta dipun tayangan nyana kuat. Di satu anu ngiuhan teh kapan ditangkal kayu teh atuh saha bae. Aya anu memang nyahoeun eta tangkal kayu paranti ngiuhan, aya nu liwat haju ngiuhan di dinya kapanasan. Dek nu liwat na mukmin, dek kafir, dek lalaki, dek awewe, nu mantap kaget. Ke seorang waliullah mah kadang-kadang nyana jeung encek biasa bae, jeung Yahudi atuh biasa bae keur ngiuhan, orok atuh biasa bae, coba keur garariuhan atuh di dinya. Kuari Habib Lutfi eta deui keur dipun tayangan ku kabehan. Presiden ngiuhan di Habib Lutfi, TNI ngiuhan, Tato Etito ngiuhan di dinya. Kabeh ngarariuhan lantaran jalan geus teger far'uha fis sama ila ma fawqal arsy. Urang deuleu zahirna lelempangan ka istana, lelempangan ka TNI, lelempangan ka polisi. Deuleu zahirna seperti kitu. Make pakaian kadang pakaian tentara, kadang-kadang pakaian ansor, kadang-kadang make pakaian banser, kadang-kadang make pakaian penyanyi nya nama. Kadang-kadang make biasa jubah mah teu geus aneh teh mah tukos kitu mah. Ya ji peni ge jubah bae sanajan tukang ngabohong atuh jubah mah terus bae. Tuh masalah geus atuh. Seperti kos kitu sapira pakaian atuh. Tetapi iyalah tangkal kayu kasyajaratin thayyibah asluha sabitun wa far'uha bis sama. Gus Dur ketika jadi presiden apakah nyani ngarasakeun jadi presiden? Teu. Hanya perasaannya digusar digeser ku Gusti Allah, digusar digeser kabari jadi ieu kuari jadi ieu kuari jadi ieu kuari jadi ieu tak jadi presiden mantak ketika dek diturunkeun nyanggakeun ka Gusti Allah dek dibantu teh kudu Allah ketika dek ngalanggengkeun jadi presiden teh kudu dibantuan ku dia ketika dek diturunkeun tahanan ku sabaraha kompi moal katahanan nyanggakeun hate Gus Dur teh nyanggakeun ka Gusti Allah teh kudu banser teh kudu ansor. Ente kudu lamun ku Allah dek dilanggengkeun langgeng bae. Dengan ayana Amin Rais terus jana berusaha supaya turun Gus Dur nang gerak Allah berarti titah sakitu bae. Bae kudu dipertahankeun. Sakitu bae kumaha Gusti Allah nu ngatur. Sebab salat emang perasaan urang nu salat waliullah tuh henteu. Ketika nyana boga perasaan aing nu salat berarti pengakuan sanajan bener cek pikir dibatalkeun ku nyana. Waliullah mah dibatalkan salat Allahu Akbar perasaan diri sorangan lain Allahu Akbar perasaan dia was-was jelema anu endek istiqomah jeung was-was jelema anu di syariat beda. Ari was-was di syariat bata campur setan. Salli fardhu bod atuh teman atuh cenah batu kadi itu kakadu berak kudu da mah ngaji qiraat mah bod sol Allahu Akbar asa teh deuk salat rek adzan iya eta mah setan ari ieu lain perasaan aing di salat ku perasaan aing di salat
lain eta moal ngeunaheun Allahu akbar can hadir sebab can istiqomah ketika geus hadir oh Allah teh aya di qalbu atuh lamun Allah aya di qalbu berarti Allah nu utar atur kunaon kurang di aku kena gerak teh rasa digerakkeun ku Allah karena pertolongan Allah maka pertolongan Allah kudu suaka rasa geus teu kudu make lain deuk ngahadirkeun sejak kaula salat lain tapi deuk ngahadirkeun kehadiran Allah anu kamari hadir nikmat teh kok eueuh ketika trek aya Allahu akbar ngeunaheun asa aya di alam eta beda nikmat bae salat teh lain sorangan perasaan digerakkeun ku Allah a'udzuna bismillahna berarti syariat eta kudu geus rapi sebab kadituna geus lain utar atur syariat syariat teh ya dileumpang geda ku Gusti Allah di perasaan kos kitu nyana didangtungkeun nyana dirukukeun nyana diitidalkeun nah nu mantap kadituna ge sok ngaco salatnya lamun sorangan teh sok aja lantaran teu boga perasaan ketika henteu terkendali kadang nangtungna kebel kadang rukuna kebel kadang sujudna kebel kadang-kadang boga perasaan nya teh atuh geunaheun ngaranna 2 rakaat kadang-kadang angel eta lah henteu terkendali nya ku perasaan-perasaan eta nah eta teh kunaon eta fa anzalallahu alaihim sakinatan ku ngeunaheun ku nikmat perasaan eta mah hese dibandingkeunana kenikmatanan atuh bayangkeun bae boro-boro kehadiran Allah kakara kehadiran bos bae ge urang geus ngeunaheun kakara kehantu ieu bae nya nama jara rasana kadinya atuh teu mah kuaing kaharti ja tuh urang boga kabogoh atuh kehadiran kabogoh urang atuh urang betah bae sanajan di kuburan nikmat nu aya naon nu dipake ka cinta ku urang ku ari hadir di hareupeun urang nikmat ketika urang geus ngalepaskeun makhluk nu aya kecintaan teh ka Gusti Allah rasa hadir jeung Gusti Allah aya atuh nu mantap ki halad ketika dek dibunuh kumaha emang ya halad badek dibunuh teh seserian bae terus seri sehingga masyarakat kaget kiai-kiai kaget kabeh pemerintah ge kaget ieu dek dibunuh bae keseserian lantaran perasaannya aya nu nanya kan mama kunaon ikan dek dibunuh ieu teh kapan eta teh tihang dek digantung kula kumaha Gusti Allah Allah hadir ketika kula diangkat ka luhur ku Allah diangkat ketika engke dibunuh geus tulisanna di Lauhil Mahfuz kudu terbunuh ti dinya atuh geus kehadiran Allah teu bisa leupas di diri kura cek halad nyangakeun sadaya emang kula neuleuh makhluk henteu nu kadelengan Allah nyangakeun sadaya-daya matak nyana endek diangkat ka tihang teh ceramah heula andai kata aranjeun nyaho ka perasaan kaula andai kata nyaho anjeun kana deleulean kaula andai kata nyaho anjeun kana dedengean kaula niscaya anjeun moal kudu naikeun kula tetapi lain masalah anjeun tulisan di Lauhil Mahfuz kula bakal dibunuh di tiang gantung masalah nyanggakeun sadaya-dayana begitu digantung seri iyalah nu jadi bahan pertanyaan di Irak sa-Irak kunaon sih dek digantung seri ketika geus digantungna seri ieu nu jadi pertanyaan perasaannya nah andai kata anjeun nyaraho perasaan kula dedeleuan kula dedengean kula anjeun bakal kaget ngan anjeun terlalu jauh terlalu tebal hijabna cuman hayang ngabejakeun bae bahwa jelema ketika geus deukeut jeung Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun naon eta fa'anzalallahu alaihim sakin wa asbatallahu syajarat tauhid asluha sabitun fil ardi sabi'ah bal fis sara wa faruha bis sama nah urang nyaritakeun nu geus jadi nama ngeunaheun Gus Dur geus jadi nama ngeunaheun Habib Lutfi geus jadi nama para aulia Allah geus jadi nama ngeunaheun nu ku urang kuari di haolan teh tetapi urang geus datang ka mana nuturkeun nyana ulah-ulah nuturkeun tapa dan lain sebagainya hudang heula ti penting tatajafa junubu merekat Masya Allah eta mata geus dikieu-kieu ku urang deuk peureum deui ketika urang ninggalkeun geus mandi geus ngala wudu urang tah salat tadi dinya pan ieu tempat sare eta anggel ngomong sini sini cak anggel Masya Allah urang ge hayang gegeran salam bae mantep salam teh geus henteu nanaon deui langsung brak wae. Ya Allah. Ieu urang teh riadoh di dinyana deui kumaha. Ngajar nafsuna roh urang teh supaya di ka Allahkeun ya karim hesena luar biasa. Iyalah dibutuhkeun guru mursyid anu ngaping urang.
anu supaya urang teh terus bae yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal rabbana ma khalaqta hadza batila supaya eling ka Allah yadhkurunallaha qiyaman nangtungna ka Allah wa qu'udan diukna ka Allah wa 'ala junubihim ngedengna ge ka Allah wa yatafakkaruna selalu berpikir ka Gusti Allah bae madak diatur di ilmu thariqah mah tafakur teh kan aya genep rupa minimal 3 bae heulanan sok urang mandi sanggeusna mandi terus wudu terus salat tahajud atawa salat hajat teh geus lain boga kabutuh hajat bae aja urang loba kabutuh mangan ulah dikedal-kedalkeun ibadah ka Gusti Allah beres urang diuk peureum leungeun urang dikadiekeun nafakuran nikmat mimiti nikmat ijad ti eueuh ka aya ge Gusti Allah sanggeusna ijad nikmatna nikmat imdad ya Allah diurus ku Gusti Allah dijadikeun sampai ka tahun ieu sampai ka umur sakieu masyaallah terus nikmat-nikmat urang geus datang ka mana ieu dipake ka Gusti Allah mata urang dibere centrang dipake ka mana ieu lobaan neuleuh Quran apa neuleuh kitab apa neuleuh paharaman ceuli urang nikmat ti Gusti Allah ieu ceuli lobaan dipake ngadengekeun urayan-urayan Al-Qur'an hadis kalam-kalam ulama atawa dipake ngadengekeun nu dilarang ku Gusti Allah sok geura tafakuran ku urang aambean letah lisan lobaan dipake ngomongkeun Al-Qur'an hadis atawa hukum-hukum syariat dan lain sebagainya apakah loba dipake maksiat ka Gusti Allah beteung dubur kubur suku leungeun tafakuran ku urang eta teh nikmat-nikmat ti Gusti Allah Allah mamere nikmat teh eueuh kabutuh Allah manerimat bigoy gorodin tanpa aya gorod-gorod Gusti Allah mere-mere bae deuk iman deuk kafir pokona mah Allah mere-mere bae sesuai jeung ke sifat kapangeranan sugan Allah mah mereka ieu aya maksud mereka ieu teh aya Allah mah bila gorodin tanpa aya gorod sok tapi urang sebagai makhluk kudu bersyukur ka Gusti Allah geus datang kamana syukur urang tentang nikmat Allah sok tapakuran geura ketika urang sering tapakur urang bakal ngarasa ya Allah ya Rabb orenganan abdi can bisa tapakur ternyata loba kena dipake maksiat sok cek Gusti Allah besi deuk maksiat los bae tapi ulah ngadahar rezeki ti aing besi sia deuk maksiat atuh mangga bae cek Gusti Allah sadaekna sia asal ulah nyokot ulah ngadahar rezeki teh ai bisa malos ya atuh cenah teu bisa atuh mangga bae sia deuk maksiat mah asal ulah cicing di bumi aing teangan bumi buatan lain aing atuh moal aya cek geus teu naon atuh sia maksiat mah ngadahar rezeki teh aing pake maksiat cicing di bumi aing pake maksiat los tapi sia maksiatna ulah kadeulean ku aing nyumput atuh sia atuh tuh nya nyahoeun tukang maksiat nyumput ka mana sakitu ge tukang maksiat nya da ge nyahoeun aing nyumput ka mana cek nya tolong teh coba eta aduh nya da ge nyahoeun tapi maksiat terus geus datang ka mana bersyukur urang dan selanjutnya masyaallah karim nah hiji tah nikmat syukuri geus datang ka mana urang syukur nomor kedua tentang perintah Allah nu jigna bakal dibere ganjaran geus datang ka mana urang ngalaksanakeun parentah-parentah Allah anu bakal diganjar ku janji Allah salat urang geus datang ka mana puasa urang datang ka mana haji urang zakat urang kemudian ieu awak urang tanaga urang geus datang ka mana dipake parentah Allah ilmu urang geus datang ka mana pake ngalaksanakeun parentah Allah anu di jero parentah bakal aya ganjaran tafakuran geura ku urang ganjaran urang bakal sagede kumaha janji Allah lamun urang ngalaksanakeun perintah-perintah Allah sesuai henteu si perintah urang perintah Allah dilaksanakeun ku urang tapakuran engke bakal ngarasa urang ya Allah aing teh can bisa urang ngalaksanakeun perintah Allah lamun 24 jam sabaraha menit nu kurang dipake ka Allah sabaraha jam nu dipake ka luar Allah tafakuran geura ku urang terakhir nafakuran larangan Allah nu larangan eta bakal jadi siksa saparaha ieu perkara-perkara larangan Allah nu ku urang dilaksanakeun ai kitu mah eureun kabair moal urang mah nya mabok mah nya zina mah nya ngabunuh moal urang mah tapi pan aya neuleuh pingping mah unggal poe pan neuleuh susu mah unggal poe dah hayu coba malah mangarep-ngarep pana si eta nu sok liwat teh eueuh dan lain-lain sebagai sogoir kotrotan pasoro jabalan satetes diasupkeun pasoro jadi hulu sia bener dengan satetes doang tuh kan iyalah ya karim ya Allah nah eta bae heula tilu heula tahap awal masuk tapakuran
jam hiji mandi nawaitul gustalis salamah wal afiyah. Abdi niat mandi untuk keselamatan jeung kawarasan Gusti sesuai jeung perintah. Dan geus kitu urang wudu, salat, sok tafakur. Sajam bae tina 24 jam pakai tafakur. Ya Allah ya Rabbi. Terus we sakumaha tadi teh? Kege aya sora-sora. Naon eta? Atuh bayangkeun jam 1 jam 2 atuh. Ye santeuna kan jin-jin hirup teu bakal peuting mah setan-setan kan teu bakal peuting. Beurang makan guari jin hees, peuting makan hudang. Ye urang kokoek beta, urang ngarauduh. Sok aya tah di luar. Sial cek urang teh sia, nurutan aing goblok dah. Urang mukakeun bae lawang, aya deui muka keren. Urang asup ka kamar, okos aya nu leumpang, okos aya anu ngaroko di luar. Aduh tahu, lain bener nyana meureun. Suara-suara eta. Nah, ketika urang teh kaganggu ku eta berarti kan nafsu urang dah. Ditatang ka mana nafsu urang teh? Tapi lamun kurang dicuekeun, hai. Sembarangan bae si aing ka Allah, sia-sia aing-aing. Nyana ge ngomong, "Oke." Siap. Nah iyalah. Kurang nafsu urang datang ka mana? Nafsu urang datang ka mana ketika urang tambah keyakinan, tambah cuek, makan hayang ge maka panggilin kitu. Hayang. Ditangtangan ku urang. Wahai rombongan kuntilanak, wahai genderuwo dan jurig aing geus manteng ka Gusti Allah, sok datang dia ka aing. Oh baduy ka jeung hukuman. Datang set sahana ieu ieu incuna datangkeun bapak sia datang 2 ieu sa ieu bapak datangkeun mas sia datangkeun bapak kor sia datang euy loba amat aing sieun. Masya Allah moal geus boga keyakinan teh geus boga keyakinan ka Allah boga rasa hayang. Namun urang can boga rasa hayang encan manteng. Engke geus manteng mah hayang hayu coba ngadu sia jeung aing. Asma Allah dek dibacakeun ka sia coba ku aing. Ji emang teu panaseun panas urang maja la ilaha illallah anu urang manteng ruh urang ka Gusti Allah sieun ngajungkel cenah. Ngajungkel coba bacakeun ku Haji Pendi. Haji Pendi keur hudang di beuting. Aya bae jurig la ilaha illallah. Aing geus bisa. Ayo ngadu sia jeung aing. Jurigna ge atuh ahli torekat. Sieun. Tinggal Haji Pendi bae ngorandang. Mama. Nah, bapak sia kunaon eta? Lempang teu bisa ngorandangnya na. Ada julig. Ya Allah ya Rabb. Nah iyalah. Jadi bakeur carita pengurusan ruhani aya jeneralan kajahoan bintang 1 2 dan selanjutnya di dinya lah engke sesuai jeung keyakinan bisa nyaba engke ka alam malakut setelah urang geus diizinan. Nah ieu kasajaratin thayyibah asluha sabitun wa farwaha bis sama wa ribuhu hayatul qalbi wallahu a'lam bissawab. Ilmu tasawuf utar atur batin rangkana aya tempat-tempat ngaruh. Pertama ruh jasmani di awak ieu nu kudu diatur adalah sodru geus eta mah urusanana syariat. Nomor kedua ruh rohani mulai kolbu tugasnya adalah ilmu toriko. Geus lamun urang nyaritakeun toriko berarti sasaranana kolbu. Ilmuna geus lain ilmu rurukunan deui. Geus lain nyaritakeun rukun wudu, rukun salat. Lain carita-carita nukos kitu carita kolbu. Geus atuh aya pagawean kolbu. Cara-carana kumaha sakumaha kamari nu geus dijelaskeun
ayyaman tad'u falahul asmaul husna. Berarti ilmu batin jerona asma Allah anu diatur ku guru mursyid supaya per detik, per menit, per jam, per hari eta kolbu ngabogaan pagawean sehingga teu sepi kolbu teh tidak pagawean kos itu untuk menempuh alam malakut. Setelah jadi engke kolbu bisa nyaba ke alam malakut. Ari syariat mah nyabana teh ka murid. Abeh murid teh bungaheun asa ditalingakeun ku guru. Obrol haju guruna ngadongengkeun keur ngabangun pondok. Etalah syariat. Bantuanana we ujang supados lalancar sadayana. Raoseun ka kupingna tapi seneb kana aja jantung. Eta syariat eta pasti. Ieu mah salami mama ngabangun mah kayak utusan mama ka dieu istiqomah. Persasih ka dieu. Wios eta mah bade kumaha ge. Sayana we ulah paksakeun dengan satungtung mama nuju ngabangun mah wayahna we. Wayah tuh wayahna. Oh, kayak gitu lah. Masya Allah. Terus balik ke mama. Aing hirup ke karak leng-leng. Pondok aing posisi kene dirorodan ku mama we. Eta geus gitu syariat. Terus we. Sebab syariat utar atul zahir. Hayang bagus baju, hayang bagus kendaraan, hayang bagus imah, hayang bagus pondok. Iya zahir lah. Hayang jeung di kondisi-kondisi. Awak dage direka-reka ku jalan teh walah geus pohara buuk geus di masyaallah gari. Kos gitu bae syariat terus gitu. Eueuh masalah. Emang aya parentah. Nganu kitu mah jadi huru hara. Jadi bendu, jadi senep, jadi teresep. Sebab urusanana kahalangan ku eta. Ketika geus beralih urusanana kana kolbu, urusan zahir mah geus terabaikeun. Teu kaburu. Geus enu di urusan teh kolbu atuh ayeuna mah. Ku cara-cara petunjuk guru mursyid. Ketika rek sare naon anu diulin-ulinkeun ku batin. Datang kareupna hudang sare kudu kumaha sikapna dek dikamanakeun pikiran-pikiran urang supaya karasa kehadiran Allah istihdorkeun heula ku urang Gusti Allah. Jati eueuh ka aya teh horenganan nang Allah, geus aya teh horeng urang diurusan ku Allah, sehingga sakitu urang bakal babalik ka Allah, anu urang bakal balik ka Allah kunaon haju kurang teh dipikiran, nu dipikiran teh urang mah nu rek ditinggalkeun kurang panpang goblok-goblokna jelema eta. Diris nu lain kiai-kiai. Kiai nu lain kiai mah sanajan ka neraka ge kan pantes. Ini udah enggak. Ai kiai makan ka neraka teu pantes. Engke didadahan ku muridna, "Yai bade ka mana kok dirante?" Masya Allah. Cak muridna, cak kiaina teh ai sia mah leuwih gede rantena ti aing. Atuh pan berjamaah. Nah, iyalah supaya orang leuwih berat ka Allah kalbu teh tadi urusan moal bisa nah perang ngaranna mujahadah
bagian ruhur rohani. Nailah capek pagawean teh buncak Kangjeng Nabi ente baralik perang lah eta mah jihadul asghar. Aya jihadul akbar wa ma huwa? Nai jihadul akbar. Cicing bae di imah tapi perang. Urang di imah teh perang di medan laga mah gampang. Trek dek eleh dek menang. Sakedeung waktuna tapi jihadul akbar datang ka tutup umur. Aye malain lalaga kolbu diurus Masya Allah. Di satu ayat namaku sang guru teh dijadikeun dinaon gitu dijelaskeun kerangka awak urang teh di sekitar kolbu teh horenganan aya lelembutan latifatul qalbi latifatur ruh latifatul sir latifatul khalqi latifatul aqbal latifatul nafas latifatul qalb. Eta lanu kurang dek diurusan supaya kolbu urang teh lempeng ka Gusti Allah. Allah teh aya nu teu pernah eueuh, Allah teh ningali teu pernah sare, Allah teh ngupingkeun teu pernah torek, Allah teh uningaeun teu pernah bodoh. Eta teh kurang lamun diaji mah ilmu tauhid teh babari, malah didalilan make dalil mantiki segala rupa. Capek tangki fudoli ge nyaritakeun eta mah. Tapi horenganan barang kena musibah mah Allah na eueuh. Masya Allah, hai kerja ditakeun wujud, wow pohara. Tidak, pohara. Baku, ya. Pohara. Pembagian berikut dalil-dalil aklina. Wah, hebat. Dalil wujudna Allah ta'ala adalah hudusul alam. Geus al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadis yuntiju al-alam hadis. Geus satu lamun alam hadis berarti hadis teh aya nu nyieun berarti atuh kuari mah. Lamun alam anyar aya nu nyieun saha nu nyieunna? Geus dalil anyarna alam aya nu heubeul nu nyieunna. Teangan kurang sanggeusna je teangan pasti ka Allah. Tuh. Ai dalil anyarna alam teh kapan berubah? Mata poe teh nu mantak robah supaya ulah disembah. Mata poe ke kapan ngomong nyana teh Gusti abdi teh ieu teh keur di luhur surup ka handap. Sanggeus dihandap minta izin eta panon poe ka Gusti Allah minta izin deuk sujud ka Gusti Allah diri dan ku Gusti Allah mat panon poe teh sujud sanggeus sujud terbit deui engke di masyrik sanggeus terbit caang deui nyana kan panon poe Gusti horenganan cacaang abdi teh dipake maksiat ngomong kan panon poe cak Gusti Allah coba atuh sorot ku sia saha bae nu maksiat geus puguh kafir mah sa Eropa sa Amerika sa Australia. Emang aya salian ti kafir nu maksiat puguh kiai Gusti. Panon poe teh laporan. Habib atuh loba Habib ge sarua. Di juru aya. Gusti Allah watuh laporan teh di panon poe di bulan. Padahal poe teh abu Gusti abdi sosorot abdi teh dipake maksiat. Catetan tos kacatet laporan abdi ieu aya di pondok mah ngomong teh maduh. Teu pernah taat teh mah. Laporan jan. Deuk kuade. Ya Allah ya Rabb. Marukan kumaha? Atuh abdi ge jadikeun siksa bae cak panon poe teh ka jelema-jelema nu masih lain urusan anjeun teh maka dinya mah mane mah cukup nyorot lapor ya saurang siksa mah teh urusan aing cek Gusti Allah kewe engke di akhirat teh mah tenang aya bagianna neraka tuh deuk kumaha ieu panon poe supaya ulah disini ya Allah ya Rabb ternyata lain bae kasorot ku abdi maksiat ternyata badu abdi teh diibadahan ku sebahagian manusia abdi teh diibadahan Gusti tah Jepang masinto ngaibadahan abdi cok atuh coba maneh ai diibadahan mah ku kaula ieu deuk di
gerhanakeun coba tetap ibadah tante mantap digerhanakeun supaya ulah caang bae wek ngana masa pangeran gerhana bejakeun ternyata dalil gerhana teh ya bahwa lain pangeran masa pangeran hideung pancen heran bejakeun tuh nah ieu kabeh berubah tanda ajar tuh kan cabe indah mimiti kembang kemudian jadi mencenges anak cabe ngaranna mencenges nah lamun anak naon kara sapi ngaranna eneng mah munding tuh padet jamun nya nama babaturan orang India meureun tuh kan nah anak gabus ngaranna boncel nah anak betok ngaranna betik tuh kan nah iya cabe ngaranna mencenges tuh makana sih ya sekali-kali di Bandung atuh Masya Allah wari gagedean jadi cabe hejo nah kasorot ku panon pekoneng kasorot jadi beureum ai eta tina beureum hejona ka mana ayo sia leungit ka mana pang nanyakeun geus beureum di ala aja geus di ala ditekebelkeun jadi coklat beureum ka mana lah atuh ulah riweuh-riweuh teuing eta robah ngaranna heulanan ke aya di makulat ieu mah sia kawin ka Sarwiti menang saminggu robah bobogana ya kan robah kan anu tadi nama rapat wari apa gara-gara sia eta nah eta kan robah anyar berarti eta kos kitu tuh bota goyir teh nah berarti anu nyieun eta kos kitu nu nyieunna pasti Allah berubah haji menang 3 bulan mabok robah kan berarti jadi gede kan beteungna ai gede susu mah biasa tah mah beteung gede anakan robah yo kan nah bari malah lakina geges umur 60 tahun lanap nggak bisa diobatan overdosis aduh Masya Allah ngari ribet dunia doangnya nama tak lain teh hayang nyandung teh imkan jam mobil boga perusahaan boga ngan daripada isi diwiwirang ke menang 2 poin teh balik mending nu aya bae dipertahankeun nah ieu kolbu diutar diatur supaya kehadiran Allah karasa lain ku dalil kehadiran Allah ku dalil mah di mana dalilna eueuh lenyap tapi kehadiran Allah teh karasa nah ieu supaya karasa kehadiran Allah asa dideleukeun asa didengekeun asa dikanyahokeun ya karim tadeuk ngahadirkeun eta sehingga lamun geus hadir teh asana urang teh sorangan nu kadua Allah urang duaan nu katilu Allah urang limaan nu kagenep Allah nu sejen geus teu dianggap aya urang jeung Allah kehadiran eta nah lamun teu diusahakeun moal bisa geus kurang diusahakeun sakumaha kamari melalui tempat-tempatna zikirna jeung cara-carana Allah bakal mere perbedaan antara jelema nu ngurus kolbu jeung nu teu ngurus setelah diurus sakumaha sesuai jeung aturanana ternyata kolbu hirup waribuhu hayatul qalbi ku ngalanggengkeun hudang ti peuting kemudian orang salat zikir ka Gusti Allah sapoe 2 poe sabulan 2 bulan satahun 2 tahun di istiqomahan ku urang zikir Allah teh kapan teu pernah nundutan maha uninga Allah teh teu pernah teu aya nu kidam jeung bako awalun bil ibtida wa akhirun bil intiha atuh geus urang teh dipandang ku Gusti Allah oh anjeun teh istiqomah hakikatna mah padahal teh Allah ngan kulantaran encan usul ka Allah asa urang nu ka Allah ke geus usul horenganan lain nang urang nang Allah mantak kabeh ge bi iznika wa bismika wa bi taatika
kabeh bae geus dua bi kudratika wa bi iradatika layan qalbas sarwiti. Nah geus pokona aduh nirilik datang saya memboga kehebatan teh pakai lain malulu tai guys kuari mah hirup hate teh ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb hirup hate ku sebab per detik teh mimiti nu kamari dicaritakeun zikir la ilaha illallah eueuh Allah teh aya horeng la ilaha eueuh Allah teh illallah aya horeng la ilaha eueuh Allah teh illallah aya horeng kitu amat dizikir ya la ilaha eueuh pangeran teh illallah aya horeng zikir tapi isbat teh geus kitu karana lamun kurang teh diajikeun riweuh eueuh ja pangeran teh aya eueuh ja pangeran teh aya dilempeng-lempengkeun geus lah eueuh sote tina pandangan mata hakikatna mah aya eueuh sote tina dedeleuan hakikatna mah aya eueuh sote tina rarasaan ja hakikatna mah aya Gusti atuh aya mah nu tadina ilaha eueuh tina dedeleuan pangdeuleukeun geus beda ieu makna tina makna nu biasa thariqah ngaranna an badak ieu mah ngaji geus kudu diliwatan itu mah maknana geus beda. La ilaha ta'ala pangeran nu kadeuleuh horenganan hakikatna mah aya illallah Gusti atuh nu tadina teu kadeuleuh pangdeuleukeun atuh abdi la ilaha wa pangeran nu kadenge Gusti ja hakikatna mah aya horeng pangeran teh mah nya nu aya teu kadenge pangdengekeun la ilaha tu teh aya pangeran anu karasa Gusti ja hakikatna mah aya pangrasakeun berbagai makna aya 100 makna tina la ilaha padahal hakikatna mah aya. Nah berbeda urang tadi nama ngamanaan teh lama budak bihakin fil wujud illallah naik kuari mah lantaran la maksuda nu dimaksud ingat tu Gusti Allah maksud didinya pangeran nu dimaksud teh ieu pangeran anu kul supaya karasa kadeuleuh kadenge ku urang lantaran urang terus-terusan sesuai jeung aturan guru supaya nyuhun gede ya Allah ya Rabb deuleu abdi teh ka makhluk bae coba atuh kuari mah ka Gusti ya Allah ya Rabb denge abdi teh ka makhluk ka suara-suara makhluk coba atuh denge abdi teh ka Gusti ayeuna mah pamenta teh ka Gusti bab kudu dimaksud di Gusti kudu dimaksud atuh abdi aya deuleuan ka mengkalahin Gusti mah berarti maksud abdi can tuntas Gusti lamun dedengan abdi ka dedengan makhluk atuh dedengan abdi teh can anggeus atuh wiridan abdi lah maksudna teh deuk naon ieu mah ongkono rekat tapi maksudna dunia deuk kumaha coba Masya Allah karim disebut nama ahli tarekat tapi asalnya bak bae ka murid kudu diberkatan aing murid ngaberkatan mah masalah ngan nyanan ulah hayang lah cenah teh mah bela diri bae kieu mah susah mah ka aing sok kitu bae aduh nah bersihkeun okos tadi teh permasalahanna ngaji Quran teh kadangena duit ceramah teh duit lah cedah kitu mah aing mah moal ngaji Quran atuh lain moal ngaji Quran benerkeun hatena jangan ngaji Quran nama syiar aing mah moal ceramah cek ibu dole lah geus kieu mah aing sararieun atuh moal anggeus imah sia lain ulah ceramahna benerkeun niatna tai ceramah nama jadi titah beligu ani walau ayat nah panyakitna anu kurang kudu dirobah di bener-bener lain haju mal ceramah atau lamun kitu kabehan deuk kumaha tuh lain bener-bener siapa berkat terus bener we kos aing teu nyaho bae jeung babaturan retak ya gara-gara berkat emang aing teu nyaho silih ancem nyana beung babaturan nyana silih ancem tolol aduh ya Allah ya Rabb nah iya benerkeun lain ulah ngaji Quran di nurame lain ulah ceramah lain ulah ngaji tapi lempengkeun hayuh lalaunan sesuaikeun jeung balighu anni walau ayat balighu walau murrah ayo
sanajan pahit terus. Nah, jadi pasti ceramah teh pahit sebab harapan pahit. Aya harapan mah amis. Takos gitu. Ngaji Quran araramis lantaran harapanna gede. Tapi lamun ngaji Quran lillahi ta'ala atuh pahit. Ngade ngaji na geunya dari pajaman auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal anu maot emang wal qur'anil hakim pajalan anu maot. Muludan ge kos kitu banyak lah jauh tilok diberena naon cenah. Tah, ieu dibersihan Masya Allah Karim hirup hate teh hirup nasa geusna hirup kumaha ieu bacarita singkatna bae sebab perjalanan nama berat kudu ngasingkeun diri ti makhluk pegat mimiti urang di kamar bae heula sorangan pegat jeung babaturan heula sementara mungkin 1 jam mungkin 2 jam kholah ngaranna eta uzlah leuletik majikannya beda kamar sebab keur teu butuh urangna. Ai keur butuh batu kadinya nya lagi. Aya aturan keur zikir butuh. Atuh zikir ge dipotong. Tolol tak kiai. Nah, sageusna diurus hirup kan kolbu teh hirup masyaallah. Kemandak Kangjeng Nabi mere cara saha jelema anu ngaharinya hirup-hirup maleman Lailatul Aid. Nah ieu bakal dihirupkeun hatena. Di mana-mana jelema hudang dina Ramadan hirup hatena. Eta hayang hirup hate teh. Ai hirup hate teh kumaha? Teu resep kana dunya, hirup hate ngaranna. Di mana geus teu resep kana dunya, hate bakal hirup. Disingkir-singkirkeun karesep teh. Urang teh okos boros we gitu. Kos boros dicabut ponyon, ninggalkeun dunia. Seakan-akan ku Gusti di kitu-kitu sanajan aya di sisi digigil, teu ngaruh. Hirup berarti hate urang. Nah, ieu mah keur carita lamun geus hirup kumaha wa musyahadatuhu balu karna bisa neuleuh fi alamil malakut. Ka alam malakut jadi dedeleuan urang lantaran Gusti ulah dibere makhluk Gusti bae ka Gusti atuh ulah dibere dedengan ka suara makhluk Gusti bae aku mah ngadenge teh Gusti ulah dibere aambean teh aambean makhluk bae hayang ngambe teh Gusti ku Gusti Allah dibere sok geura singkapkeun ku Gusti plaja aya bahan nama di awak urang naon Nur Muhammad geus aya di awak urang nyingkapkeunana nu hese Nur ilahi ku Gusti Allah geus aya di awak urang ngan nyingkapkeunana nu berat ge merangan nafsuna. Ketika urang bisa meranganana hakikatna ku Gusti Allah, Nur Muhammad nu asli karasa ku urang. Jaheuh horegana sakumaha Kangjeng di Isrokeun jeung di Mi'raj bisa ka Sidratil Muntaha. Atuh pan Kangjeng teh uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Eta ayat ku Kipudoli geus dibulak-balik berang peuting hasilna Fortuner alhamdulillah eta uswatul hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Coba nah uswatun hasanah nuturkeun ka Kangjeng sakumaha Kangjeng bisa ka Sidratil Muntaha atuh ai eta ues kurni kapan nya nama ayun-ayunan teh handapeun aras. Ya Allah ya Rabb ari eta Kangjeng Nabi nyaritakeun saha nu kokolotrakan eta horenganan kapan Ki Bilal di sorga geus kokolotrakan atuh kapan cek Kangjeng Nabi teh kulama waduh ieu naon kitu ngaranna teh lamun dicandung teh ngaranna marah teh naon ngaranna cemburu lamun urang boga kabogoh haju kabogoh urang teh jeung ngarendeng jeung batur cemburu. Kangjeng Nabi kan kaki Bilal, aduh kula mah ngarasa cemburu, ceri Ki Bilal. Masa Tuhan cemburu ka abdi? Emang aya naon? Atuh kaula ngadenge suara kokolotrakan bakiak maneh sorga kula cemburu, ceri Ki Bilal. Duh, Gusti masa? Eta mah keur carita kunaon ku hebat-hebat Ki Bilal. Masa kokolotrakan geus aya di ditu? Nu hiji deui kokolotrakan.
di neraka eta. Ya Allah. Masya Allah. Nah iyalah musyahadatuhu fi alamil malakut. Ulah jauh-jauh Tuan Syekh Abdul Qadir, ulah jauh-jauh Ibnu Athaillah anunya nama setiap saat hayang ka pangijin Kangjeng Nabi teh yakzotan. Lamun urang maca bae dina biografi Abdullah bin Nuh nyana salila hirup di alam dunia nyaritakeun ka pangijin Kangjeng Nabi yakzotan. Dina biografi Masya Allah karim. Urang lamun nyaritakeun Habib Lutfi lain lalaga jeung sebangsa-sebangsana. Nah, eta lamun Abuya kapanggih di Mekah ku muridna keur tawaf da kumaha coba? Deuk kumaha? Lamun harita keur zaman Irak nyana kula kadenge ngadongengkeun malam Salasa bahwa nyana mantas di Irak kieu kalepasan ngomong aja eureun nyana ge. Nah, eta kan berarti lalakona dibawa rohna. Rohna teh kudu dianterkeun ku awak pan urang mun hayang ka Banten. Roh urang, awak urang kudu milu ka ditu. Anterkeun cak roh aing ka ditu, naek kijang. Mawa bekal atuh jang dahar. Roh urang kudu dianter ku awak. Ajuna mah rahmat teh sabaraha awak nu mahal. Kudu ngadahar sao, ngopi, segala di ditu. Alah geus macem-macem. Segala nanya jahe, eta awak tolol. Dianter ku awak. Tuh kan. Emang siapa kos itu bagaweana? Iya, aya roh urang tagon hayang ka Mekah, hayang ka Banten, hayang ka tapi kudu dianter ku awak. Bangsa nu kitu geus teu kudu dianter ku awak. Nyaba ka Mekah, awakna di dieu. Nyaba ka Madinah, awakna di dieu. Ya karib. Deuk kumaha coba eta kos kitu? Hanya ahli-ahli Allah lah nulis dibere rasa. Letik ta mah kakara ka Banten ka Mekah mah tuh, kakara ka Madinah mah eta di alam eta mah tuh letik. Nah, ieu bisa nyaba ka alam malakut coba. Nyaho ka daerah malaikat ya karim. Deuk kumaha coba? Dibejakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir, ieu neuleuh ka alam malakut sakumaha neuleuh sorga. Ahli sorga, cahaya sorga, malaikat sorga. Kadeuleuh deuk kumaha coba? Deuk kumaha tuh coba? Ngan nyana teu meunang nyarita, sebab lamun nyarita batal. Ieu mah keur dongeng ahli Allah kos kitu. Atuh kuari ge aya meureun nu geus nyaba ka ditu. Di Haji Habib Rozak meureunanan geus nyaba pajar sorga ku nyana horenganan keramat tunggak. Atuh gara-gara nyaba ka ditu jan eta. Bergaining jeung Ahok. Nah, pajar sorga bae ku jan. Ini sorga sak jan. Oh, paul meureunan. Salah jurusan. Nah, iya aja bakal alam malakut. Asna musyahadatil jinan. Ngan teu nyararita bae. Teu nyararita geus aya di alam eta teh masyaallah karim. Ieu mah bagian kutub-kutub anu geus hayatul qalbi. Anu kakara kurang bisa ka Banten, Jawa Timur, Mekah, Madinah, encan ka alam malakut Pak leuwih loba. Nyana geus menikmati alam eta. Ditambah deui bisunut kilbatin min lisani. Ngaraweco nyana ngobrol jeung Allah. Ya Allah ya Rabb, tidak lisan. Wal mulahadatul asmail batin geus nikmat we nyana mun maca Quran teh geus cukup saayat lantaran kehadiran Allah karasa. Zikir kehadiran Allah karasa, maca tasbih kehadiran Allah karasa. Teu kudu nyana nu maca ngadengekeun batur mata Kangjeng Nabi. Sering coba baca surat eta embungin sahabat teh tapi dititah ku Kangjeng. Coba kabelah dieuna ahli-ahli Allah jarang nu maca Quran soal ngadengekeun sarua. Sarua. Dina ngadengekeun batur teh nikmat teh kudu maca asal ngadengekeun. Masyaallah kabayang. Bahkan nyana nu maca mah teu nyaho naon nu ngadengekeun mah ya Allah per huruf mah hirup. Satu huruf aya 10 eta teh bagi jelema nu ngamimitian kabelah dituna tambah deui sebab kehadiran Allah. Lamun Allah Maha Qadim, Allah Maha Baqo. Lamun Allah anu Maha Qadim Maha Baqo geus teu ka uji ku urang jamual ka uji
urang dibere sesuatu nu moal kauji ku urang. Nah, coba lamun teh mah ieu pena naon gitu tatangkalan dijieun pena, laut dijieun mangsi, jang nuliskeun kumaha agungan Allah atuh muat sebab naon penah mah tina kayu hadis, laut mah tina cai hadis nu deuk ditulis maha qadi pugu ieu ge buatan anu maha qadi moal kaburu moal muat. Nah urang kuari urang ieu kuari geus kaancikan ku nu maha qadi atuh kumaha Gusti Allah bae nyaritakeun naon bae sakadaeknyana sebab ilmuna laduni disebut. Nah fahman ladunian atuh kumaha Allah merena bae ayeuna terus moal eureun-eureunna sebab perasaannyana keur dibawa ku Gusti Allah. Nah nu matak nu ngadengekeun ge geus teu muat hees betungtungna mah teu muat sakeuna. Wa mitlutkil batin min lisani. Nah jangan ngarawe cowe terus mantak ulah kaget kiai ngaji nama sakedeung tapi kok sagala bisa. Kiai eta padahal mah guguruna ngandinya tapi sagala bisa. Allah maha segala-galana nyana bisa ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Ketika jelema ngajina di anu sanu beuh hayang ilmu naon bae leuwih ti 12 pan nya mah ilmu naon deui atuh jeung ilmu sihir meureun. Eta kan tapi janana jauh jeung Allah ilmu nu aya katutupan poho nyana. Oh ditutup ku Gusti Allah hijab. Nailah wa mitkunutkil batin min lisanihi wa mulahadzatul asmail batin bila nutkin wala harfin. Panjang mun kurang dicaritakeun seperti etalah aya di alam eta. Wa maskanuhu fil akhirat ke tempatna di akhirat fil jannati tsaniyah wa hiya jannatun na'im. Tinggal bagian katilu hanutur ruhi sultani wallahu a'lam.